لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Faslun, ari ieu eta hiji pasal. Pasal teh disebut sebagai tarjamah. Tarjamah sakumaha aya lagi dina tarjamah teh aya kitabun, aya far'un, aya tatimmatun, aya mas'alatun gitu ya. Namina tarjamah. Arkanul Islami ari pirang-pirang rukun Islam. Arkanul Islami ari pirang-pirang rukun Islam. Khamsatun eta 5. Arkanul Islami ari pirang-pirang rukun Islam. Khamsatun eta 5. Syahadatun tegasna kahiji nyaksian. Syahadatun tegasna kahiji nyaksian. Maksudna mah ngayakini. Syahadatun tegasna kahiji meyakini lah. Syahadatun tegasna kahiji meyakini an yen sanyana kalakuan. An yen sanyana kalakuan la ilaha teu aya pangeran anu wajib diibadahan. La ilaha teu aya deui pangeran anu wajib diibadahan illallahu kecuali Gusti Allah. La ilaha henteu aya deui pangeran anu wajib diibadahan illallahu kecuali Gusti Allah. Wa anna Muhammadan sareng saanyana Nabi Muhammad. Wa anna Muhammadan sareng saanyana Nabi Muhammad eta Rasulullahi utusan Allah. Eta Rasulullahi utusan Allah. Wa iqamus sholati sareng ngadegeun salat. Wa iqamus sholati sareng ngadegeun salat. Wa itauz zakati sareng mayar zakat. Wa itauz zakati sareng mayar zakat atau mere zakat. Wa saumu ramadhana sareng puasa bulan Ramadan. Wa saumu ramadhana sareng puasa bulan Ramadan. Wa hajjul baiti sareng munggah haji ka Baitullah. Wa hajjul baiti sareng munggah haji ka Baitullah. Man kajalma istata'a anu mampu itu si man. Istata'a anu mampu itu si man ilaihi ka Baitullah. Ilaihi ka Baitullah sabilan di jalanna. Sabilan di jalanna. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang muqaddimah atau pendahuluan tina ieu kitab Safinah An-Najah fi ma yajibul abdi limaulah eta. Hiji kitab matan dina ilmu fikih anu populer anu ditulis ku seorang ulama dari Hadramaut Yaman bernama Syekh Salim Sumair Al-Hadrami. Ayeuna urang ngabahas tentang pasal anu pertama dina kitab ieu nyaeta ngabahas tentang usuluddin. Kamari cenah dina ieu kitab teh kabagi kana dua pembahasan ilmu. Kahiji ilmu usuluddin alias ilmu tauhid, anu kadua aya ilmu furu'uddin alias ilmu fikih. Ilmu fikihna hanya terfokus kepada fikih ibadah saja. Itu pun hanya sampai bab puasa. Bahkan ada yang menyebut bab puasa itu ditulis oleh Syekh Nawawi. Adapun Syekh Salim Sumair Al-Hadrami hanya menulis sampai bab zakat saja. Nah, ayeuna orang ngabahas tentang pasal pertama adalah ngajelaskeun tentang rukun Islam. Ya. Rukun Islam anu mana Islam dibangun atas 5. Atas 5. Jadi lamun ibaratna bangunan mah
ya. Bangunan anu namina Islam dibangun atas 5 pondasi. Pondasi pertama, pondasi kedua, pondasi ketiga, pondasi keempat, dan pondasi kelima. Artinya satu sama lain harus ada dan kokohlah keislaman. Sehingga jika salah satunya tidak ada, maka bangunan tidak akan kokoh. Bahkan bisa-bisa bangunannya akan rubuh. Begitupun Islam kita. Jadi Islam ini terbangun atas 5 rukun, 5 pondasi, sehingga kelimanya harus kita tunaikan selaku orang yang beragama Islam. Mengapa 5? Ini sebagaimana yang disabdakan oleh baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, buniyal Islamu ala khamsin, syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis sholati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa shaumi Ramadan. Itu dina hadis Islam itu dibangun atas 5. Pertama, bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad adalah utusannya. Lalu salat, zakat, haji, dan puasa. Juga ada lagi dalam hadis Jibril. Hadis Jibril itu adalah hadis yang merupakan hadis Jibril, ya, hadis anu terdapat kisah antara Nabi dan malaikat Jibril yang berdiskusi perihal rukun agama. Kan rukun agama itu ayat 3 kan? Kahiji Islam, kedua iman, ya, katilu ihsan. Nah, dina hadis Jibril sakurang-kurangna Jibril naros 5 hal. Aya nyebut 4 hal cenah. Anu pertama ditaroskeun adalah ya Muhammad, ya. Wahai Muhammad, beritahulah aku tentang Islam. Akhbirni anil Islam. Nah, pertama tadi adalah tentang Islam. Nabi menjawab, Islam itu antasyhadu alla ilaha illallah. Nah, sehingga kan anu pertama dibahas adalah tentang Islam. Dina hadis Jibril anu pertama diteruskan ke Jibril adalah tentang Islam. Nu kadua, wa akhbirni anil iman. Jawab ku Nabi teh iman itu antu'mina billah dan seterusnya. Lalu yang ketiga, Nabi juga ditanya, wa akhbirni anil ihsan. Naon ihsan teh? Ihsan teh anta'budallaha ka'annaka tarah dan seterusnya. Lalu pertanyaan anu kaopat naon? Wa akhbirni anis sa'ah. Nabi ditanya tentang as-sa'ah. Naon sa'ah teh? Kiamat. Kiamat teh iraha. Nabi menjawab, mal mas'ulu anha bi'a'lama minasail. Hartosna nek nu ditanya atau anu ditanya, nek anu nanya atau nu ditanya sami-sami teu nyaho gitu. Kita aya nu leuwih tahu dibanding nu nanya atau nu di anu bertanya, sami-sami terang karena kiamat mah rahasiana Gusti Allah. Lalu naros deui wa ahbirni an amaratiha, tanda-tandana. Nah, kan gitu. Jadi dina hadis Jibril eta sakurang-kurangna aya 5 pertanyaan anu dilontarkeun ku malaikat Jibril ka Nabi. Kahiji tentang Islam, kedua tentang iman, katilu tentang ihsan, kaopat tentang kiamat kapan terjadi, dan yang kelima adalah tentang tanda-tanda kiamat. Nah, orang ngebahas tentang rukun Islam. Rukun Islam ayat 5, sehingga Islam terbangun atas 5 hal ini. Rukun Islam anu pertama adalah meyakini, syahadatun ayat yaqun, bersaksi atau meyakini bahwasanya teu aya deui pangeran anu wajib diibadahan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sareng meyakini bahwasanya Nabi orang Muhammad adalah utusan Allah. Lamun misalkan ayeuna orang ngaku beragama Islam tapi masih meyakini anu diibadahan teh aya deui selain Allah, maka teu sah Islamna. Disebut teh jalmi musyrik, jalmi anu menyekutukan Allah. Allah disembah, ya, pohon ge disembah gitu ya. Allah disembah, patung oge disembah, berarti teu sah tah keislamanana. Da
disebut dengan syahadat adalah meyakini bahwasanya teu aya deui Tuhan anu wajib diibadahan disembah kecuali Allah. Allah teh hiji zat anu kasipatan ku semua sifat kesempurnaan anu teu aya batasna dan dibersihkan dari segala sifat kekurangan. Itulah Gusti Allah. Lalu bersaksi meyakini bahwasanya Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf adalah utusan Allah. Utusan Allah kasaha kasakabeh makhluk ila kafatil khalqi, kasakabeh makhluk. Makhluk nu mana wae sadayana Nabi diutus, termasuk ka manusia, termasuk ka jin, termasuk ka tumbuh-tumbuhan, termasuk ka binatang, bahkan termasuk ka para malaikat. Ya. Sebagaimana diunggulkan oleh Imam As-Suyuti dan Imam Taqiyuddin As-Subki. Bahkan Imam As-Subki menambahkan bahwasanya Nabi itu diutus untuk seluruh umat terdahulu dan nabi-nabi terdahulu. Nah, itu adalah keistimewaannya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi diutus kepada seluruh makhluk. Ya, seluruh makhluk. Rahmatan lil alamin, sebagai rahmat untuk semesta alam. Jadi Nabi diutus untuk semuanya, baik kepada jin, manusia, para malaikat, seluruh nabi, umat-umat terdahulu. Bahkan menambahkan lagi, Nabi diutus kepada seluruh hewan, seluruh benda-benda mati, dan lain sebagainya. Nabi adalah rahmatan lil alamin. Kata Nabi, wa ursiltu ilal khalqi kafah. Saya diutus kepada makhluk kafah sadayana. Terus selanjutnya adalah wa iqamus sholati. Rukun Islam anu kedua adalah mendirikan salat. Naon salat teh? Salat ceuk bahasa maknana adalah ad-doa. Cek istilah salat adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim qaliban. Salat adalah setiap ucapan dan perbuatan yang diawali dengan salam dan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam pada umumnya. Nah, salat ini adalah ibadah badaniyah yang paling afdol. Jadi dibanding ibadah-ibadah fisik, salat menempati posisi pertama. Posisi kedua adalah puasa. Posisi katilu adalah haji. Posisi keempat adalah zakat. Jadi dina urutan keutamaan, ibadah salat paling utama, nu kadua puasa, nu katilu haji, nu kaopat zakat. Farduna lebih afdal dibanding fardu-fardu anu sejen, sunatna oge lebih afdal dibanding sunat-sunat anu sejen. Seseorang tidaklah mendapat uzur dihampura dina ninggalkeun salat selama masih keneh berakal. Jadi selama akal masih dikandung badan, jelema wajib salat. Karena uzur atau hal-hal anu dimeunangkeun dihampura ninggalkeun salat aya dua. Naon teh? Kahiji tidur, anu kadua lupa. Selain anu dua eta maka teu aya uzur kana ninggalkeun salat. Gering, mun gering sami wae teu aya uzur. Geringnya cenah teu bisa nangtung kan bisa bari diuk, teu bisa cenah bari diuk nya bari nyangkere ittija, teu bisa bari nyangkere bari nangkarak. Teu bisa bari nangkarak maka kucap kiceup ku mata isyarah. Mun teu bisa kucap kiceup dina hate, mun teu bisa nya paeh teh eta mah di salatan akhirna. Eta saking wajibna salat nepi ka geus teu walakaya tapi akalna masih aya, salat tetap wajib, menunjukkan salat itu ibadah yang urgen, yang penting gitu. Salat adalah amal yang pertama kali akan dihisab nanti di hari kiamat. Awwalu ma yuhasabul 'abdu yaumal qiyamah, awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-shalah. Amal anu pertama kali dihisab seorang hamba adalah salat. Lamun salatna baik, maka nu lain ge baik. Lamun salatna goreng, maka nu lain ge bakal goreng. Takan jagalah salat gitu nya, salat.
Nah, iraha salat diwajibkeun. Salat pertama kali diwajibkeun 5 waktunya. Adapun sebelumnya geus aya salat mah seperti Nabi Musa salat ngan sawaktu-sawaktu. Nah, untuk Nabi Muhammad dan umatnya salatnya ini 5 waktu sekaligus. Diwajibkan adalah pada malam Isra Mi'raj yang terjadi pada 10 tahun lebih 3 bulan dari kenabian, ya. Nah, terjadi pada malam Isra dan Mi'raj tanggal 27 Rajab. Salat yang pertama kali diwajibkan apa? Salat zuhur. Karena subuh itu tidak diwajibkan pas pertamanya. Setelahnya esok tidak subuh gak langsung diwajibkan karena Jibril belum mengajarkan tata caranya. Jadi yang pertama itu adalah zuhur sehingga mengapa dinamai zuhur? Karena di annaha awwalu sholatin zuharat bi Islam. Zuhur adalah salat yang pertama kali nampak dalam Islam, sehingga salatna salat zuhur anu pertama dilaksanakan. Adapun subuh can wajib pada saat peristiwa Isra dan Mi'raj itu. Ya. Jadi 5 waktu deh, kahiji subuh, kadua zuhur, katilu asar, kaopat maghrib, kalima isya. Eta wajib dikerjakeun. Sehingga lamun jelema ninggalkeun salat karena mengingkari wajibna salat kufur. Naon salat teu wajib, salat mah kafir teh, keluar dina agama Islam. Nah, haning sabab wajibna salat dikenal secara gamblang dina agama Islam. Ma'lumun minad dini bid-darurah. Sehingga lamun jelema mengingkari wajibna Islam, maka kafir kan gitu. Hadna ya, hadna teh adalah penggal cenanya. Lamun ieu ya, sehingga saking wajibna salat maka teu aya rukhsah, teu aya uzur kecuali nu dua tadi. Wajib salat selama akal masih dikandung badan. Terus lalu rukun Islam anu katilu adalah ita zakah, mayar zakat. Kersaha zakat keur jalma anu mampu. Disebut sebagai muzakki, jalma anu boga gitu. Ya, sabab zakat adalah jalma anu boga kelebihan harta. Apakah itu zakat mal atau zakat fitrah? Kasaha dibikeuna ka 8 kelompok anu ku Allah disebutkan dina Al-Qur'an. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin dan seterusnya. Tidak bisa zakat diberikan kepada selainnya. Kedah anu 8 tadi. Ya, minimal 3 kelompok. Masing-masing kelompok minimal 3 orang. Eta zakat. Anu kaopat adalah rukun Islam adalah puasa. Tereh dah ka sorang ku orang. Ayeuna tos mulai Sya'ban. Mudah-mudahan orang disampaikan ku Allah karena bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Puasa Ramadan adalah wajib sebagaimana firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Terus iraha Ramadan diwajibkeun. Ramadan pertama kali diwajibkeun adalah pada bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah. Sehingga Nabi hanya puasa sebanyak 9 kali saja. Karena kita tahu Nabi berada di Madinah hanya 10 tahun. Di 10 tahun tadi Madinah deh sampai ke pupusna teh. Berarti ngan 9 kali puasa Ramadan. Ya, itu Nabi. Nah, Ramadan ini ya, kenapa dinamai Ramadan? Ada 2 pendapat. Ada yang menyebut ketika orang Arab ya akan menamai sebuah bulan. Nah, bulan Ramadan ini bertepatan dengan musim yang sangat panas. Disebut sebagai ar-ramdha atau syiddatul hari, sangat panas, sehingga disebut Ramadan. Ayoga nyebut Ramadan itu kenapa disebut Ramadan? Karena ia membakar dosa, ia yarmidud dunub. Itu Ramadan. Nah, Ramadan ini wajib puasa ya, dan mudah-mudahan kita disampaikan ke Ramadan yang akan datang sebentar lagi. Lalu yang kelima adalah munggah haji atau naik haji ke Baitullah. Bagi siapa? Bagi orang yang mampu saja, baik secara fisik, secara jasmani ataupun secara rohani. Nah, sehingga bagi orang yang tidak mampu itu tidak wajib untuk menunaikan haji. Haji itu hanya wajib sekali seumur hidup saja. Haji dan umrah
sebagaimana yang kemarin kita telah bahas ya. Haji sareng umroh ka Baitullah pikeun jalma anu mampu. Eta adalah rukun Islam anu wajib ku urang dikerjakeun. Kahiji maca syahadat, meyakini bahwasanya teu aya deui Tuhan anu wajib disembah kecuali Allah, sareng Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Nu kadua ngalaksanakeun salat. Sok salatna kudu salat mah dijaga 5 waktu minimal nya, lamun hayang ningkat deui jeung nu sunat-sunat. Anu katilu adalah zakat. Sok zakat. Sok katanya zakat fitrah minimal ku bapa manehnya pangzakatkeun. Lamun boga kelebihan harta maka wajib keluarkeun zakatna. Lalu nu kaopat puasa Ramadan. Sok puasa Ramadan. Sok insyaallah kita akan menghadapi. Lalu yang kelima adalah haji ke Baitullah. Kedah dah. Jadi orang wajib azam akan menunaikan sadayana. Nah, kan sadayana. Lamun tos gaduh rezekina segera daftar. Dalam mun teu daftar-daftar iraha inditna gitu. Can boga mobil, pas kaboga mobil, can boga imah, can boga tanah, tungna mah henteu hajina. Daftar heula lamun hayang indit haji. Ayeuna daftar teh lumayan dah 20 juta tahun ngadagoana. Ya, lamun teu ti ayeuna ke kaburu kolot. Nah, eta adalah 5 rukun Islam yang menjadi pondasi bagi Islam. Sehingga lamun Islam terbangun atas 5 pondasi ini, maka Islamnya kokoh, Islamnya tahan, Islamnya kuat. Sebaliknya kalau rukunnya gak ada gitu ya, maka Islam akan lemah, bahkan bisa jadi akan roboh. Mudah-mudahan orang selaku muslim anu baik ngajalankeun sadaya rukun Islam. Allahu a'lam. Rabbin fana bima alamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una wa baqi alana wa qarabatir lana fi dinina tawassalna bida'alumin tawassalna bida'alimin antar zuqanal wasi'ah wa antar zuqanal amanah abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti rizkian kajambaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta